Halo pamirsa, di mana wae ayana? Urang lajeng kendei karena caritaan urak belut anupat salajengna. Lajeng kali dia si Alwin tos keng belut. Lajeng kapali dia ayah ujang agin sarang ujang alang. Kapali dia si Jul untuk menangan naon. Kapali dia deh si Ngalwi mengurakan deket balong. Tadi abdi nutur-nutur si Alwi pawur masalah nama budak dia malah untuk menang belut sok ngacak-ngacak sawah ujang ngacak-ngacak balong. Kayak bahaya nubo kanang kayak ngambek ka urang. Dar kala urang anu kudu ngagantian. Lajeng kapali dia jam entos nunjukkan karena pukul 4:30. Tadi dia diperipitkan ku bos Tasik. Jadi entos beres iya teh ngacarana ngurakna. Kantun ngumpulkan seberang kenging seberah hiji na iya belut. Kurmantos buri tete jantan diorinkan wehela. Dan soalnya lamun ditepikan kana maghrib na paur. Bisi barudak benang kusane kalah. Bisi lo baanu kasurupan bahaya. Tadi dia barudak karumpul deh. Di dia kalumpul ke tempat na masing-masing ta dikumpulkan ke hasil murak na menang sabara hiji na nempo banget si Awi kerung-kerung jikana penuh kekecewaan di dia ditempuan heula ku pos Tasik bisi aya barudak anu ngalalici urang lajengkeun deui kana pat salajengna hatur nuhun terima kasih.